Abah Jojo, ditunggu ya. Salira ayeuna hayana di mana? Luar biasa Kang Ona. Hakang leungiteun salira. Salira ayeuna hayana di mana? Ku teu sangka salira mi dua cinta. New Nanda Production. Begat tapakan di langit lenglang ngapung olean asih numungkaran naha tegapakan diri ngalayang kaya pamut tangan naha cinta na berilang duka kamana naha asih na beut sirna kapakan duka teuing kamana salira ayeuna ayeuna di mana akan leungiteun salira. Salira, salira ayeuna
Oke, okay. Mi dua cinta sudah berlalu.